Bismillahirrahmanirrahim. Paslin saur ki musannif paslin di paslin teh lain obat suku, lain obat kulit. Maca paslun teh menang obat wajah menurut kaul anu masyhur. Menang dibaca faslun hiji mubtada khobar mahdhuf, dua faslun khobar mubtada mahdhuf, tilu paslan tina maf'ul fi'il anu dibuang mahdhuf teh, opat paslin jadi jar majrur tina haraf jar nu dipikeun. Masalahna sadayana dina kitab Alfiyah Ibnu Malik. Paslin saur ki musannif paslin undur pi paslin takdiruhu undur pi paslin takdiruhu undur mangka kudu ningali anjeun, tinggalian ku anjeun, tempo ku anjeun, pikiran ku anjeun pi paslin dina ieu pasal. Bade ngabahas naon cenah ieu pasal teh magi ari ngaran pasal teh aya cek lugot, aya cek istilah. Pasal cek lugot qadiyah urfiyah ammah daiman madama gitu. Upami pasal atau napi babun khotimatun parun cek istilah qadiyah murakabah urfiyah khosoh. Ngaran pasal cek lugot mah eta we al hajiju baina syai'ain gitu. Pamisah antara dua perkara, urang di jero batur di luar kapisah ku tembok teh pasal gitu. Teh bisa nyandung sabab pasalna dompet na lepet, dompet na lepet. Paslin ieu pasal cek istilah alfadun maksusatun dalat alal ma'anin maksusoh. Nyata hiji lapat pirang-pirang lapat nuruk-nuduhkeun kana qadiyah, kana jidul, kana manqul anhu anu ditangtukeun ku ulama di etapan. Nyata bade ngabahas masalah sapirang-pirang sapalihna tina maksiat-maksiat panangan, maksiat-maksiat leungeun gitu. Tapi pesebukan maksiat teh maksiat pesebukan. ML maksiat pisan eta. Mobile Legend, ML, WA, chatan, inbokan, update status, nu eueuh mangpaatna kabeh oge maksiat. Cek tasawuf teh. Jadi tasawuf mah ulah ngomongkeun wali mah tara udud. Wah eta ku bahuci di debat nya. Di debat atuh. Ulah ngomongkeun wali tara udud da maksudna tasawuf mah tarkuma layan pangbi. Tekana mah setiap-tiap jelema nu geus mampu ningakeun perkara nu teu mangpaat gitu. Bau cima nyontohan seperti kancing cenah nu aya dina leungeun baju teh eta naon mangpaatna eta. Mun urang make baju koko atau baju jas dieu teh sok aya kancingan banyak teh 3 siki 2 siki kadang karinya sahiji teh teh ting naon mangpaatna cek bau teh kitu. Lamun nya anjeun ngeunat udag tasawuf kudu tarku malayan paubi, kudu bisa ningakeun setiap-tiap perkara nu teu mangpaat ka anjeun, lain udud hungkul gitu bawa gitu, lain kopi hungkul gitu. Lamun diudah gitu berarti anjeun wawarehan. Sedangkan menurut ahli usul fikih al ijmalu fi maqamil khata, al ijmal fi maqamit tafsil al khata gitu. Jadi ngalontarkeun hukum tina majmu kana tafsil eta teh goreng, eta teh kacauan, eta teh teu meunang. Jadi tong aya wawarehan, najis mah najis we. Rek tikotok sasenok, tikotok saeutik, tikotok sabobokok, tikotok sabaskom, tikotok rek morocot teu tayahyam, nu asal tikotok rek leutik rek loba najis we. Tong aya bahasa kelah da imah tikotok sasenok bisa dipake ngopi, menang meureun tikotok saemer bisa dipake mabok. Teu meunang da najis mah najis we kitu. Teu bisa dipisah-pisah gitu. Teu bisa di beda-beda hukum gitu. Sedangkan nafsul amrina datiahna kitu-kitu kene. Taya diantawisna pirang-pirang maksiat wa min ma'asil yaden ieu kalebatkeun kana qadiyah murakabah mutlaqo ammah ai qadiyah juz'iyah wa min ma'asil yaden eusina teh juz'iyah alias ba'dun gitu. Ieu mah dasarkeun lapad nama ba'du ma'asil yaden itu. Dan supaya lebih ikhtisar, lebih ringkas gitu. Wa min ma'asil yaden diantawisna eta tetep pikeun pirang-pirang maksiat teungeun. Hiji saur ki musannif anu paling sering terjadi di lapangan, terjadi di TKP sah kahirupan urang sapopoe hiji atan pipu. Hiji kalakuan ngurangan ya.
hari ngurangan mah biasa identikna ke tukang dagangnya pilmak pilkel dina ukuran teh dina hitungan. Jadi pilkel teh insirop nanti kena hitungan. Lamun jual beli dihitung teh biasana kenteng batako nya, terus saya nama ya hebel tah nya kaleci naon muncang nusuk dihitung pokoknya dijual beli tapi nanti dihitung jual beli nanti eta teh kade sing waspada ulah nurutan kaum Jordania baheula di zaman Kangjeng Nabi Lut nya, di zaman Kangjeng Nabi Lut ngitung teh bener teh tamat padahal di sakolakeun nepi ka kuliah segala rupa tapi pelebah ngitung supaya gede bati teh bener hitung teh. Itulah mun ngitung kenteng, ngitung muncang, ngitung batu teh mah baheula kitu. Orang Jordania teh. Hiji mah hiji, dua mah dua, tilu mah tilu, opat mah opat, lima mah lima, genep mah genep, tujuh mah tujuh, luh gitu. Jadi 8, 8, 10 we ka bawa nanti. Nepi ka angka 7 balik ka imah meuli 100 sikit ya eueuhna teh 10 siki gitu. Meuli muncang 100 eueuh 10 eueuh 15 gitu. Ngitungna teh beres. Hiji gitu. Panena teh usum teh anu kitu teh. Mun di pasar punya di tukang urang mah husnudon meuli batako husnudon gitu kan jualan batako teh pesan 1000 batako datangna lamun dicukot sudon gitu bating 1000 bating henteu gitu. Husnudon teh kitu urang mulai hebel sakibikna teh lamun anu leutik 115 siki namun anu alit 80 tilu mun gede 80 tilu siki sakibik teh gitu. Tek urang teh berarti kasalahan tinu ngajual hebel, ngajual batako, ngajual kenteng gitu. Lamun urang jual beli dina barang teh dihitung gitu. Jadi gitu mah hitung seperti meuli lawon nya. Meuli lawon lata-lata gitu. Gitu hiji-hiji, dua, tilu, opat, lima, genap, tujuh, loh kadang-kadang gitu bahwa kayak mah lawan teh kurang 3 meter gitu. Wal atat pipu pil wazni nu kadua salian tenang ngurangan meteran teh wal wazni ukuran timbangan. Jadi wazan mah timbangan eta mah kiloan, timimiti ngilo jeruk, ngilo mangga, ngilo pare ngilo lektut punten ya. Ngilo lektut ge sarua. Kecuali memang teu murni barang lamun teu murni boleh dikurangan ceuk ulama. Urang meuli lektut jerona teh aqua hungkul aya pasti dicolokna teh menakana cai bisa dikurang bisa. Naon sababna? Sabab itu ngalicong kurang dibayar deui dikurangan hargana gitu. Jadi samemna kudu aya kesepakatan. Naon ieu lektut naon jerona campuran kaleng asup teu, tulang asup teu, kerasan asup teu, asup teu. Gitu nya. Mun teu asup hargana 3.000 sakilo. Mun asup cabrak berarti 1.500. Begitu. Mun aya kesepakatan mengenai ya naon ieu plastik. Plastik naon campur PE, PP, jablay, segala rupa cenah raya. Kade teh ulah aya pempesan di jalan teh. Da pempes malin plastik. Gitu plastik lain plastik, softtek, lain plastik. Gitu. Jadi kade nah, supaya anu jadi mata diharamkeun teh sabab aya salah sahiji nu untung, salah sahiji nu buntung. Gitu. Rugi nyari hate. Urang bayangkeun kana diri urang lah. Urang jadi pembeli ditipu ku batur kena hate teh. Batur kitu ditipu ku urang teh. Ditimang ya kade. Jadi lamun nimang mah kudu aen teh kitu. Kudu katingali. Urang meuli daging kudu katingali ayeuna. Lamun can ngagejrug, can rata, can papak ulah maka dicokot. Can papak can naon geus dicokot, disikat. Berewe tulang gejrug teh langkungna. Usum dina buah-buahan gitu. Teh seperti kapungkur mah di zaman Kangjeng Nabi Lut urang Jordania gitu. Lamun meuli beas meuli naon teh leteran mawati imah gitu. Leteran mawati imah lamun rek meuli beas teh naon ditakwa cenah doklok. Kita mun rek kajual ditakwa cenah ka jero gitu.
kentobna teh jadi kajaro bisul dosolna teh senang kajaro supaya rada ngurangan teh teh kalakuan gitu teh teu meunang teu kengeng kitu mata kapungkur saur pangresa angenu nya angenu ditaros ku santrina ang cenah mah urang malam tahun baruan teh urang ieu urang ka kebun binatang saur pangresa angenu hayu sangan santri mah ka kebun binatang teh ka taman safari Karagunan dibawa ke pasar ngagebog santri teh make deui cenah ka pasar induk ka pasar Ramayana di dieu mah teh apa saur deui mah teh aya kitab kuning nya imah sanad ka sanad we guru ka guru cang nu teh nyanak emer nu ecayan jampean beuneu ngaranna ge da ulama nya tah cenah tingali na emer seperti kamera we seperti naon anu kamera kamera nu sok ngapung teh ning tuh anu gitu kayak kamera gitu katingali bahkan cep saurpun guru gitu. Bahkan tukang punten ya duh urang ayanya tapi sanes dagang di urang tukang cincau ge gitu nu harita calikang hadinya ternyata sanes jelema gitu kebun binatang ya ora ya babi aya anjing bosot teh dinosaurus teh gitu kieu geuning tah sekang berarti ieu jelema tebalan dina kiluanana tebareres dina ibadahna gitu kitanya mata pasar jeung WC tempat nu paling hina di alam dunia teh hiji pasar nu kadua WC mata di pasar saperluna beres balanya balik imon negong hula di taman alun-alunnya negong hula selfie waktu adan teh kelah caricing lohor cicing asar cicing maghrib cicing jadi gocap-gocap eta mah nyieun tempat wisata deket masjid gocap-gocap alusna 50 goreng patutna 50 besar gitu tapi alhamdulillah enak aya satpol pp adanya juga nanti teu salat kusur gitu iya mana fil wazni dina timbangan kiloan katanya kiloan timimiti kiloan buah kiloan pare gitu jeung deui lamun rek ditimbang masalah karung masalah jim etanya karung keresek plastik eta lamun ditimbang teu ngajolot-jolot acan plastik urang meuli nog teu plastik mah tong dipotong plastik nah gitu terus meuli lektut galibna kumaha meuli lektut potong tong gitu lamun kecuali meuli dus hayang dus harga 1.500 teh dus garing lamun dus baseuh mah 1.000 lamun dus ngucerak pisan asupna teh kena harga duplek cenah itu berarti nya kudu wajar da batur ge usaha kudu aya untung jadi kudu aya konsekuensi ti awalna wa zar'i zar'i mah timbangan jurusan kana pertanian seperti pare huwi sampe gitu jadi mun pare huwi sampe teh pan sabenerna mah kudu ngadegan panen meh katempo kumaha mun ngajual pare keur hejo haram ngajual pare keur hejo atawa ngajual sampe dina jero taneuh kene itu kumaha mun pas dirabut teh banar rugi dicabut ngolomonyong sampe teh dicabut bolonyon tangga sampe dicabut bolonyon deui ieu mah salah ya pasti sampe biak corona ieu nuduh dinya ya corona ya sedangkan corona teh malam Minggu jeung malam Senin ya wah mau balik ya corona ya aya malam saja nu kumaha malam Senin osok aya tukang tako ngajam 8 tok itu masalah ya bisi katipu mata sok angkat heula jadi cek ulama ulah jual beli perkara anu gurur ngajual sampe dina taneuh keneh mah pan teu katingali ting sabaraha kilo nya ngajual pare keur hejo bating dihakan piit nya pan ari hejo keneh mah pare hiji ku manuk nu kadua ku ieu nu bau teh nih ku kungkang nya kangkung mah ngeunah ieu kungkang disedot eta teh hama kungkang ketika pare udah menghijau si kungkang datang nu ngeunang oge kitu disedot ku kungkang lamun pare geus katingali ayaan eta mah hamana teh beurit kitu mata cek pertanian mah ekosistem desa teh mun mangih orai ulah dikade sebab orai teh predator cenah
dari pacok orang sawah mah moal nepi ka maot cenanya datang mah teu balut atuh orang sawah teh teu balut anu kasaatan gitu. Jadi orang sawah lamun kadal mun bogo tina kadal gitu, kadal tina bogo, lauk bogo. Jadi lamun kerja di bogo mah halal ada lauknya. Mun geus jadi kadal tau lah, atau kadal sapotong bogo sapotong teu meunang hal haramnya. Terus orang sawah sapotong belut sapotong haram teu meunang di dahar. Cirina kumaha cirina mermed we eta. Tibu jala kaluhur manusia, tibu jala kahanap lauk teu meunang dikonsumsi asugan dipaihan cokot lauk nahungku teu bisa. Sabab ceuk ulama tos aya racunan kitu. Geus mengandung racun tong dikonsumsi. Gitu tah ieu nya. Tah kade ieu dina masalah ngurangan dan masalah kiluan pertanian, kiluan bubuahan, kiluan barang salian teh eta kael mah lawon, batu, kenteng jeung sajabana gitu. Sebab dalil ti Allah qala Allah taala wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nasi minhum idza takhudhu minhum yastawfuna wa idza kaluhum aw zanuhum yukhsarun gitu. Tah eta ayatna gitu. Jadi cilaka pikeun jalma-jalma nusok ngalicik nusok ngurangan dina timbanganana. Hiji nu kadua diantawisna maksiat leungeun maksiat panangan teh wasirqatu bangsat. Bangsat teh hiji bangsat aya mah begal musuh parupa teh aya bangsat aya begal aya garong aya mah tikus kantor nya tukang koruptor gitu aya mah koruptor badognya ieu kumaha hukuman badog qala Syarqawi saur Imam Syarqawi wa'lam annahu yuhramu ala syakhsin sirqatu malin ghayruhu ala wajil mizah. Tuh, jadi saur Imam Syarqawi kanyahokeun ku anjeun wa'lam dina kitab usul fikih wa maddatul i'lam la tu'ila li syiddatil i'tina fi ma ba'dahu. Jadi tepati-pati diayakeun lafaz ilam dina hiji pasalah dina hiji judul dina hiji qadiyah kecuali masalah demi basa bala ilm teh banget pisan dipentingkeunana. Wa'lam warning perhatosan gitu kanyahokeun ku anjeun bahwa setiap tiap jalmi nu disebatkeun mauk teh hukumna teh haram. Naon mauk teh? Akhdu mal ghairuhu nyokot barang batur teu bebeja gitu. Susulumputan eta bangsa rek mau doma lalaunan gitu karaya benang domana bawa gitu mau koropak masjid lah salat ke masjid teh mun aing tarangan madogna aing beuki datang kita cokel ting dipake naon nya ting dipake jajan ting dipake ngajustom teh apa ieu nu paling sebel duitna urut ngabadog teh dibelikeun kena perkara nu rek dipakai ibadah dibelikan samping dibelikan baju kokonya hasil korupsi itu gitu hasil korupsi itu dibelikan anu pan kudu nama kelamun kieu mah ya acara ngarenovasi jalan segala rupa sukses geus kabagian kabeh gitu kumanehna nya diatur-atur terus aya sesaan laporkeun we tah ieu sesana rek dikumakeun rek dibagi rata rek diasupkeun kana baitul mal apa kumaha sok we kumaha ratana aluskeun da masyarakat moal ngagorowok gitu da jalan puguh katingali gitu puguh segala rupa ge katenyo hek aya sesaan tina pendanaan teh pan badag cenah nya gede gitu cirina gede teh eta we da pers 50 meter mah ku jayami ka ditu nama gorwal gitu. Digorol sakabe intansi harus bergotong royong. Wafil hadisi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yaru'unna musliman intaha. Saur Kang Rasul hadisna kieu sajalmi anu ngimankeun ka Allah sareng kana datangna poe kiamat anu sakumaha menurut kitab-kitab para alimin ulama prediksi kiamat gitu sapalina anu nyarioskeun ayeuna tos lahir murang kalih nu bakal dipaihan ku dajjal gitu
Jadi pandin hadis Kanjeng Rasul dajjal bakal maihan hiji budak lalaki hiji remaja lalaki gitu nu dipaehan ku dajjal terus dihirupan ku dajjal terus teu bisa dipaehan ku dajjal teh nate soalna tos hadir di Yerusalem di Palestina gitu budaknya tetap pas ngajuruna teh ngomong kieu teu jiga orok-orok biasa wa teh gitu pas bija tena rahim nu jadi indungna teh ana rajulun saqatulani dajjal kaula budak lalaki nu bakal pan saat tulune tepi ilmu dore hukum mutakalim wahdah kadataan ku sintan pis dina kolehan kitab sorok di mana ilmu dore kadataan ku sintan pis teh istiqbalul qarib dilalah kana waktu kahareup qarib nu deukeut kitu saat tulini dajjal kaula lalaki nu bakal dipaehan ku dajjal kitu kan kete di dajjal keur ngawangkong urang pangeran mah urang Tuhan mah gitu kerame keur tenar dajjal keur ngenalkeun diri sebagai Tuhan datang lalaki eta bohong dajjal ngadat tewak ku dajjal ragaji silahna ragaji nepi ka jadi dua awakna geus jadi dua si lalaki eta maot gitu maot syahid terus ku dajjal dikulilingan bari make jampe-jampe gitu. Terus hudang deui tah rapat deui kitu awakna hirup deui cek dajjal gurukeun samaneh gadang aku kadewek dewek pangeran maneh cek eta lalaki kaula leuwih yakin bahwa anjeun dajjal nu ku Kanjeng Rasul kantos dicarioskeun ka pungkur kitu tapi ka dajjal nafsu dajjal teu aya daya teu aya upaya teu bisa ngadeuketan eta lalaki tungtunaku anak buah dajjal tewak ku jelema ieu paehan gitu paehan sugika surganya Rasul maut syahid di akhir zaman anu paling hebat gitu anu paling istimewa muncul bahasa lagi anu paling spektakuler nyata mautna hiji budak pemuda nu ngalawan dajjal teh tah percaya kana datangna poe kiamat gitu tuh kenapa cirina di mana geus halodo panjang tah laut saat susukan citau saat sagala rupa cai-cai teu aya gitu nya maka dajjal bakal turun gitu bakal datang terus dibasmi dibunuh ku Nabi Isa terus dajjal yang terakhir Juja Majuja teh pertama kali datang ke alam dunia Juja Majuja datang ke Israel sakabeh Juja Majuja datang ke Israel tujuanna rek minum di Danau Tiberias teh ternyata China saat diunum saya didinya dogika dadas pisan gitu tah maka saur Kanjeng Rasul sajami nu ngimankeun ka Allah sareng datangna poe kiamat kade ulah nipu ulah nganyeri sesama muslim sesama operator sulah saling menghantam dan mendahului intah ieu hadis anu diriwayatkeun ku Imam Sarqawi kuwa yuhadu asari ya hukuman pikeun jalma anu sok pulang paling musok puak paok sabenerna mah tong di penjara ya dawuh penjara di zaman Kanjeng Rasul mah teu aya penjara non sababna sabab resiko di penjara kudu diparobon tuh ya. Kudu nyieun deui sel terus di lapasna kudu aya polisi kudu digaji gitu kudu jadi PNS tuh kudu aya tunjang asal tek-tek bengi kudu aya fasilitas cuman ayana di Indonesia hungkul eta gitu itu aya penjara di zaman Kanjeng Rasul teu aya penjara ning eta cenah dina riwayat hadis Abu Hurairah sebagai satpam eta mah nungguan hasil ghanimah menang rampasan perang lain nungguan penjara Abu Hurairah mah nungguan hasil ghanimah nungguan gudang nusok marare zakat gitu lain nungguan penjara gitu non narapidana yang KWC diantur rek tengah puting rek hawa ge nya normal ya. Penjara tapi kumaha cenah hukumanna pandangan Islam mayuhadu syarik in sarraqa mayusawi rub'a dinarin hiji lamun aya jelema mau jelema korupsi jelema madog satimbang sarua jeung saparapat 2% setengah berarti tina harga duit dinar dinar teh aya madruban kholison kusabab dina urusan masalah dinar jeung dirham ya
Jadi ari dinar mah duit badag, dirham mah duit leutik. Matak dina urusan masalah zakatnya, zakat emas jeung perak. Jadi emas mah harga dinar, perak mah harga dirham. Jadi perak mah kudu nyampe 200 dirham, maka kudu dikalorikeun zakatna. Tak emas mah ya kudu aya 100 gram emas atanapi per 84 emas anu kholis, emas anu murni. Lamun emas anu madrub nu geus dibentuk-bentuk di mode cincin, mode kongkorong eta mah kudu mencapai 120 gram. Kakarak dikalorikeun zakatna. Tah mah berarti 2% setengah tina duit dinar. Ena lamun dinar teh sadinar teh 4 gram pamita lepat. Sadinar teh 4 gram, enak 4 gram lamun duit ya. Lamun emas, nak emas ibu kota sagramna sabaraha enak. Emas ibu kota sabaraha? Lamun dicokot gope berarti 2 juta nih. Jelema mau 2 juta ya. Dikena duit kan. Jelema mau 2 juta. Tah bikit iya dayliumna. Maka kudu diteuk-teuk leungeun katuhu. Lamun mau 2 juta. Kitu lamun mau 2 juta teuk-teuk leungeun katuhu nepi kana pigeulangan gade. Ieu 1,5 miliar. Wah, euy. Geus kudu paeh eta mah nya. Ieu mah pan standarna mau 2 juta. Teuk-teuk leungeunna. Leungeun katuhu teh nepi kana ieu teh pigeulangan. Jebret kitu. Geus diteuk-teuk leungeun katuhu ieu nu paling di kudukeun pisan saur Kang Rasul leungeun urut diteuk-teuk kudu dituna dina punukna bari di ear-ear. Pena lamun nu madogna 2 juta dikana sapi sakana sapi ti RTJ ka RT2 si tukang maling itu kompanyu colok-colok P3 gitu kompanyu supaya batur arapeun yen saya teh badog gitu. Gitu kumaha abdi mah 3 kali mau koropak masih gitu teu nyampe 2 juta tadi saya datang teke nya teu 2 juta ya ieu kudu 2 juta tek terus tuna cek surga Rasul simpen urut paneuktekanana dina punukna terus kompanye saya tak kampung tikana sepi kata tikidu supaya harapaleun bu kaweton gitu si eta kuning badu goropak masih gitu tuh sangka kayaknya wah kusugan teh gogoleran itikaf sugan teh masih gitu sehoreng nyokolan korek masih gitu majelis teh mau anu protes 2 juta ya 2 juta tek mimiti tek leungeun katuhu suma ada teu insaf keneh dasarnya anjing geus beki waduk cokolat baheula gitu. Lamun cek bahasa ulama mah at-tabu yasruku tab'a gitu. Jadi watak geus kagulung ku iga geus hese atuh sumain ada terus si badog teh geus puguh leungeun katuhuna eueuh terus manehna mau di sarroko sanian mau anu kadua kalina aing kagok aing paok deui satingalikeun tah eta mah di mana beunang sebagai tersangka parijluhul yusra teuk nate suku kenca nepi kana memuncangan eta jebret gitu amputasi kamanakeun cenah sukuna tuna deui dina taktakna kompanye gitu terus si eta yang maling teh aduh supaya terus tuna sukuna kamari kokodna kuburkeun enak sukuna disugan terek tobat sumain ada dedeyeun udah naon atuh usaha hese nu halal hese nu haram hese ning madog lah gitu payaduhul yusra mah leungeun kencana tadi leungeun katuhu suku kenca leungeun kenca mah jebret leungeun kenca diteuk-teuk ya Allah masih kene madog kene sumain ada parijilhul yumna terus suku katuhuna teuk-teuk nu terakhir itu dan kitab nusanes nama namun geus diteuk-teuk suku nu katuhu pangandika Umar bin Khattab teuk-teuk tihang kopeahna gitu kuduna kitu ieu 1,5 miliar wah geus kudu paeh teh mah geus kudu maot ieu 10 juta ge lumayan tuh nya
murah sebenarnya maleungeun jelema teh aya di pawok mah murah mata lamun pelebah aya non jasa raharja mere 25 juta entong kuku lutusnya lumayan segitu ge da murah geuning leungeun teh lamun dipake teh bener mah 2 juta 8 juta tuh 10 juta teh plus beheung murah tapi ulah dijual teboga duitnya ulah sok ngajual organ atuh teboga jang meuli kuota anu rek meuli curug hiji ulah eta nikmati Allah Rahman Rahim ti Allah eta ieu mah keur ngalakonkeun hukuman hadna kitu kisosna jelema nu sok pulang paling wayundabu tayani wayundabu ta'likul mudwil maktu'i pi unukihi sa'atan lijazri. Jadi aya teu dalilna disunatkeun surga Rasul simpen panetekanana gantungkeun make rapia kitu siga kongkorong arak ka kabeh lemur tujuanna supaya ngera-ngera gitu supaya di era-era agama ya Islam ya model jelema anu bulan puasa jima jeung pamajikanana teh kudu di era-era hiji kudu wajib dikodoan nu kadua kudu mayar kiparat lamun teu mampu puasa 2 bulan tuluy ngamardekakeun abdi teu mampu puasa 2 bulan tuluy teu mampu kudu mere ka 60 jelema fakir miskin nyata 60 mungut bari kudu di RR sakabeh lemur sok kumaha we ngomong nama rek ngomong narek nu plana rek ngomong supaya tujuanna ngira-ngira eta jelema keur bulan puasa teh tengah poe atawa keur urang ngabuburit wayahna maneh rek diarak ceuk RT RW teh aduh kumaha tuh nya mah supaya aya efek jarah we keur maneh jeung supaya contoh keur batur kumaha daek teh nya itu kenalah urang kampanye we tapi ngomongna ulah nu teu bener nya nya moal pokona sakira-kira matak beungeut maneh beureum we bos siap kumaha we ngomong nama eta mah rek ngomongkeun si Jaya jeung si Indun belekok samedian hek nu puguhna mah di ER bulan puasa tujuanna supaya aya jerak gitu supaya aya kapok gitu keur manehna khususna umumna keur batur gitu maksudna mah Kang Rasul mah bahwa ka tengah lapang teuk-teuk leungeun katuh surga Rasul tak ieu jelema nu maok teu sahargaeun duit 2 juta gitu 2 juta sargeun duit 2 juta sargeun duit sekian gitu tak ieu kisosna teuk-teuk leungeunna itu cenah supaya tujuanna batur kapok dia mah teu salat 3 kali tuluy-tuluy bawa ke tengah lapang pencit beheungna paehan umumkeun geus dipaotan umumkeun ieu jelema cadu mungkuk tara daek salat tara daek ngusap ceuli lohor asar maghrib teu daek ngusap ceuli waktu salat maghrib beres di paehan gitu diteuk. Jadi dina Islam teh aya bahasa eksekusi ditembak sabab karunya pan ari ditembak mah teu langsung paeh cenah teu langsung maot jadi nyerina teh karasa gitu nyerina teh karasa sanajan kena arah jantung gitu teu menang digantung di Islam kudu diteuk-teuk ya pisahkeun gitu pisahkeun beheung jeung sirah jeung beheungna pisahkeun meh teu bisa make kopiah deui gitu pisahkeun set langsung jadi supaya teu aya jalma nu wani-wani ninggalkeun salat anu 5 waktu kitu nya menurut aturan main gitu tadana hukum masalah tarikus salat seperti itu. Waqad ammaro bihi salapalin hadis ti Kangjeng Rasul marentahkeun ka para sahabat kama qala Turmudi sari Imam Turmudi summa in ada ba'da dalika muziro kama law saqat atrapuhu aula wala yuqtalu apada dalika Syarqawi saur Imam Syarqawi ya, lamun aya jalema maok terus sabada maok teh maok deui tah ieu mah kawal nu kadua ye kawal nu teu patis hadis nu bieu mah pan kawal asal qodiyah makusah nu bieu ieu kawal sauri pangandika Imam Syarqawi nyandak tina nakil hadis Kanjeng Rasul anu diriwayatkeun ku Imam Turmudi saurna uziro eta mah kudu ditakjir dihukum
carana lausakotot atoropuhu lamun ditek-tek ramu-ramuna enak mah gitu, lamun ditek-tek ramu-ramuna jadi ramus mau tek-tek heula ramuna sana beak gitu jedep pentarima tek-tek lengan katuhu tek-tek suku kenca tek-tek lengan kenca tek-tek suku katuhu tah mah saur Imam Syarqi lamun geus ditek-tek lengan katuhu kawan nu kadua tek-tek ramu-ramu suku kenca jadi tong kalau dibeakeun jeung suku-sukuna gitu cenah buleud adalah singat tahu heula kitu buleud kumaha karasana lamun eueuh ramuan suku mah bisa make senal karpil meureun swallow mah bisa sunli mah bisa kitu we meureun make bakiak kitu senal-senal anu nyololobong kakarak bisa jeung lamun salat meureun mah bisa ditileupkeun sukuna da puguh eueuh ramuan gitu namun masih kena tobat tak kakarak tuh petis deui sukuna wa min hadian tausna maksiat panangan an-nahabu naon nahab teh di dieu mah logatna ngalap alias nyokot naon ieu teh al-quwwatu wal ghalabatu alal mal nyokot hiji hartabana gitu pikeun ngajadikeun kekuatan kartina ngarampas gitu ngarampas barang batur baheula mah DI teh kitu gemong nu ka itu atau kenal tukang rampas anu mah begal gitu wal gosbu teras gosob ai gosob mah wa huwa as-salatu ala hakil ghair fil waqi bi ghairi sirqatin jadi ari ngaran gosob mah nyokot hak batur dina tempatna barang eta kalawan katingali kasaksian ku jelema nu bogana nu teu karasa mah hiji make senal urang keur ngariung keur rapat dipake sana eta asa teu dosa kitu asa teu dosa Jumatan make senal papaling balik make senal karpil wih tanya ku pamajikan bapak balanya Pak balanya si bapak ini Jumatan kabocet balik pangheulana gitu batur riweuh di masjid manasana dewe karek anyar meuli aduh gitu baik teh nyeker tak aya eta nu era pisan mah aya nu nyemah ka dieu meureun sanana teh bololo eta mah nepi ka meuli senal gitu udah puguh neangan ka mana teh neangan ka mana cek sim goreng teh wah wios lah di dunia mah da meureunna lapur abdi bingung saha da seueur warga teh duka ku urang dieu duka ku urang RT wetan jadi gitu keun di akhirat mah meureun senal bolol teh bakal nyamperkeun ka bapa dan nu gaduhna kapan sebenarnya mun aya nu maok mah nya meureunna geus ieu nasib urang gitu keun dipaok oge teh jadi masalah mata kolot baheula mah kitu keun asal bisa mawana we maksudna di dunia bisa mawana di akhirat asal bisa kapangu we ayeuna urang leungit motor pan motor teh ulah wakaning dikongkorongkeun dipanggul ge berat gitu dipanggul berat terus samun bituban ti dieu haheho nya bituban ngadorong utawa mogok rek bawa ka ius wah aing beratna teh soak motor teh ditumpakan geuna sa teh didorong mah ngaleel ieu leungit motor leungit mobil pan cek ulama kitu di mana leungit barang di akhirat teh bakal dikongkorongkeun terus neangan jelema nu bogana gitu enak kabayang kurang dina lautan jelema dikawit Nabi Adam sareng umatna sareng Kang Jero sareng umatna urang mah mawa motor sileuh lamun ditumpakan ieu digandung motor ieu nu saha euy motor nu saha euy berarti pernah dibawa teh Supra PT kana sapi da di luar wae nu sahanya euy gitu oh eta mah nu Mang Udin cenah gorowok teh Udin teh loba 1000 wah Udin hungku Mang Udin menang Udin itu Mang Jayad mana Mang Jayad di tayangan teh kapangi lah kacau gitu jongjon we urang mau ke tanah tah ieu nu ripuh jadi di luhur mah di luhur sajangka tanah teh kahanapna sabaraha ratus mil atuh nya kahanapna sabaraha bisi teu percaya mah gali ku sorangan kitu meteran ku sorangan tah sugan pangih jeung planet ultra di hana planet Namek planet Sia gitu sugan pararangi jeung alien gitu sok gali teh kahanap sabar meter di dunia sabisa jeung ka suatu kahanapna mah tingali
kongkorongkeun kana beheung urang tanuh tadi pinah-pinahkeun batasna teh nya. Jadi mun tanah mah kitu ngajual tanah mah memeh dijual teh ukur heula mana nu rek dijual jeung mana nu moal dijual mana nu urang ukur heula nu batur ieu nu urang ieu nu batur ukur heula ulah padu nyeun pondasi ulah padu ngajual engke dikhawatirkeun barang nu geus dijual dijual deui pan teh meunang haram teh seperti urang dina grup jual beli internet gitu dina grup lamun geus didilkeun Kang tos sakitunya pan aya hukum salim teh nya salim teh hukum timpah teh ngabaca si penjual ngabacakeun barang nu rek dijual tahun sabaraha mun mobil teh atawa motor mio 2010 garnis warna hejo gitu pajak jalan no minus gitu stripping asli kunci kontak 2 ceplok okeh masih aya keneh gitu starter kalakai murag hurung berarti pan kabita musnah ileh ditutur seperti kita teh harga 6.000 nego waras aya nu nawar 5,5 Kang gitu check in wo lempar nomor japri jadi weh tah dibacakeun kitu teh kudu sesuai sareng sepe ketika jadi 5,5 kari ngajajapkeun berarti aya nu ngain bokang manawi miona 6 juta tah standar hukum Islam teh meunang sabab barang eta geus nu batur sanajan duitna can katampa sabab geus berlaku hukum timpa rata-rata dina grup mah kitu nu teu ngararaji mah kitu nu teu ngararaji mah model tete bete mangga ajukeun eta kumaha ya teh manya manuk bisa jadi motor gitu maknya motor bisa jadi awewe gitu maknya anu jadi kudu aya peraturanna gitu aya aturan mainna pandana hukuman masalah BT ya BT teh barter pan diatur ku ulama jadi barter teh kudu sesuai sahargaeun eta jadi seurang boga beas raskin sugan aya keneh beas raskin ya beas raskin teh saleterna teh 2.000 beas anyar beas butuh komo beas asli menang tadi ngagiling mas 10.000 saleter atau 8.000 tah cara ngabetekeun mah ngabarterkeun ulah saleter pe saleter da teu nyambung raskin saleter beas betul satnya ngunah buka raskin atuh ngunah buka raskin ari kitu mah nu beas saleter mah teu ngeunah eta tengah kumaha carana supaya halal carana ai barter gitu mah beas raskin sabaraha liter tibas raskin meureunnan 5 liter tibas butuh 1 liter kitu kuduna mah ya model nyanung disebut nyanung adil teh nu kolot budak sabaraha siki nu ngora budak sabaraha siki ulah disarwakeun mere rosiko nu kolot rosiko 100.000 nu ngora 200.000 teu bisa kitu pedah barangna masih kena gres keneh meureun teu bisa kitu jadi kudu ninggalihlah budak rosiko budak sabaraha sapoe jajan sabaraha sekolah SD sekolah agama nepi ka sarena budak sok beak sabaraha kitu kakarak bisa nyandung ieu mah usaha melandoi geus aya image hayang nyandung teh kumaha urusanna geus dischedulkeun nyandung teh kudu ka Syahrini pamit Syahrini kudu ka Luna Maya pamit Luna Maya urang kudu ka Desi Permatasan ieu mah hayalan tingkat tinggi nya teu kudu kitu da lamun tos ditakdirkeun ku Allah memang tilah mapun urang kudu boga pamajikan leuwih ti hiji jongjoan eta pasea model ulamanya di dieu mah model mama Cinangsi pan bojan opatnya direnengkeun cetna sarua bentuk imah sarua gitu jongjoan teu pasea teu dar-durder ieu mah nu sok durder teh eueuh jatah nyandung gitu jatah boga pamajikan leuwih ti hiji maksakeun maneh tungtuna ke pamajikan nu kolot ngabohong ka mana Pak dia biasa cari nasi goreng nasi goreng di jam 8 balik jam 2 itu kumaha urusan cari nasi goreng tuh ya. Jadi nggak loba ngabohong lah loba pencrot gitu ai memang jatah ti Allah ayaman ya normal pamajikan kolot sadar kena takdir matak ngomong ke pamajikan teh akang mah moal nyandung papah mah moal nyandung iwati takdir ti Allah sakitu pamit ditakdirkeun kumaha nya ari takdir ting mah wios cek pamajikan teh tak itu ieu masalah nahabnya gosok jadi gosok mah nyokot barang batur hareupeun nu bogana
teu bebeja biasa nama make senal curan rek ngomong atuh rek make korek korek nusa gitu menta dan non hesena pulpen eta dosa teh karasa eta baju dipake pangkuma ai pamajikan batu dipake wah teh mah haram atuh nya haram atuh mah kacau gitu celakin aya pamajikan aya dikekepan haram atuh teh eta mulin kosok deui teh mah jinah gitu motor ieu kudu bebeja ulah nepi ka pas nu bukana datang ka mana motor dewek bisa dilaporan ke polisi kehilangan 1 unit motor efek teh dipake ku amangna nyengeh we tungguan pan orang kudu nyabut perkara 1 juta bijil teu para ruweuh nyamungan ke polisi pan polisi mah bager tinggal di dina mobil polisi polsek Cilaku melayani dan mengayomi masyarakat eta teh aya tulisanana kata-kata eta teh kantos diheureuyan polisi apa teh nah sapalidi teh diayakeun di tadmin cing teh kitu maksudna cenah kumaha teh nya mah punten Pak polisi melayani dan mengayomi masyarakat teh aya 2 kata Pak naon cenah sok cobi upami aya duitan laras cek polisi laras gitu laras gitu teh duitan mah cenah bingung cenah da mobil kudu bensinan bapak ge cenah da aja hasil mah mending mung atuh cenah nu salajengna wa min ma'asil yadain al muksu punten bisi ka ciri saeutik al muksu non muksu teh pajak teh itu dina masalah pajak bade pajak bumi dan bangunan pajak mobil motor kendaraan bermotor nya teh itu saur sapalina pengguru mah dua tafsil itu hiji niatna mayar pajak teh niat panadaran mayar panadaran nu kadua mayar pajak teh mayar tapi tong ditekankeun mayar pajak kitu naon cenah tujuanna sabab haram pan muksu teh pajak teh pajak teh iwati hitut nu aya pajakan mah kiih make pajak 2.000 pipis 5.000 modal 10.000 busiat mayar ka kitu-kitu acan gitu rek buang hajat oge nepi ka mayar pajak teh otaknya alhamdulillah lah boga motor teh dipajakan kabeh ya da kitu meulina geus teraktif pajakna teh lamun dipikir-pikir secara akal normal ya motor nu urang meulina urang lain duit pemerintah menang hasil itik kuliah sorangan itu hayang motor anu meuli duit sorangan pan sugan pemerintah ya naik beli motor nya Pak sabaraha 30 juta eta duitnya tapi kali satun sakali kudu mayar pajak henteu pan duit urang meuli motor meuli mobil bahkan nu piseureun mah tanah pan eta tanah teh nu urang bahkan warisan tanah teh ya namun nepi ka tanahna dibayar pajak imahna ge dibayar pajak potongan imah model kieu tahun 70-an pajakna 25.000 tanyakeun ka kadus imah 2019 zaman now pajakna 100.000 mun dipikir-pikir imah-imah urang kuriak lagi lurah teh nyaho sugan mereh semen sasak hanteu tapi pelebah bulan April kana sapi kokotrok mun naon itu teh ojak pajak pajak asana 8.400 teh jadi 20.000 nah teh 20.000 geuning ngagaji pemerintah teh ieu pan cenah imahna kieu cenah maksudna kumaha urang pan imah teh supaya teh ka sungka ku angin puting beliung teh imah teh sakieu kamampuanana butut-butut teh kana ya sawah imah batur we cenah 26.000 cenah ya desa cenah 2.000 itu jadi udah 8 biasa ada yang desa bayar gitu cuman bayar pajak teh gitu bayar pajak komo aya mah ripuh boga mobil nya gaduh mobil gaduh motor tilu ngaran urang hungkul progresif 2% setengah tina pajak asal tuh geus riweuh deui naon sababna jadi anggapan pemerintah mah hiji ngaran unit leuwih ti hiji teh jelema beunghar padahal jelema beunghar jelema teu boga ngan ngaranna loba kitu boga motor ieu bosan teu boga duit ye jual nyokoti motor ngaran manehna jual ieu kitu lain maksudna jelema beunghar kitu progresif cenah teh
progresif benang ku progresif nanti ngaran anu leuwih ngaranna hiji motorna 3 progresif gitu mayar pajak mahal urang teh rek kasamsat ka mana teh pan meureunna rek mere duit ka pemerintah tapi kudu dipersulit kasihkeun mobil kudu aya KTP asli kasihkeun motor kudu aya KTP asli nemak cepet gocap tuh duit teh ayo gitu urang rek ngajieun kartu kakak namahan di budak kartu kakak siap kudu aya ceplokan kepala dinas 120 kakarat bijil kartu kakak teh 120 mah teu aya belangkok kitu nya Indonesia nya mata kemudian ditelepon itu tiasa teu cenah ngalebatkeun pajak F Sukabumi di Cianjur di Indonesia mah bapak teu aya nu teu tiasa ngeusikeun plat Arab oge bisa di Indonesia naon atuh make tiasa duit di Indonesia asli di Indonesia mah duit teu kudu boga keahlian nu penting boga duit pasti gawe sanajan otakna boloh oge ari Jepang mah pan kitu Jepang nu diutamakeun otak pajak nya naon pajak teh wa akhdhu syai' tuh nya ieu ruas ieu akhdhu syai'i dulman kohron minal bai nyokot barang batur naon wae ti batur dulman tuh kalawan dolim tingkahna kohron bari maksa pan maksa mayar pajak teh satahun sakali tuh nu mayar pajak sakabeh sakota Cianjur raja jebra bararijil nya teh ciri pemerintah pemasukan jebra alasan teh kudu miakeun buku tilang cenah di jebrod naon coba teresmi teh naon tilangan pan kuduna polisi lakalantas mah kuduna ngamankeun geus beres nilangan aya jang ngopi cari cing di Olimpia aduh aing tidak singkeun nu macetna ka mana we rek nu ngalanggar lalu lintas kan rek nu teu make helm tungan nu di Indonesia mah eueuh iwati di Indonesia lampu kudu hurung tengah poe iwati di Indonesia gitu waktu penting tepan pararaga tak dipake ngobor nanti beurang lampu tuh hurung tilang sabaraha 50.000 Indonesia mah duit hungkung tak jongjon asal boga duit jongjon di Indonesia mah jongjon di Indonesia teu boga pamajikan meunang awewe di Indonesia teu boga duit oge dianteran ditelepon ku maklar awewe hoyong nu rasa kumaha strawberry melon gitu aya kumplit teh abdi teh jadi pajak di dieu mah pajak teh aya asalna mah hiji tina jual beli pajak teh aya pajakan jual beli bahasa dina internet mah ADM bahasa nanti ADM bahasa administrasi nusok make administrasi teh nginjem duit 1 juta katarima 800 duitna geus beak isukan geus uruduh syara wa min zur wa ghairi dalik teh keur ngisian wa ghairi dalik gitu jadi kitunya di mana bayar pajak dari mah peraturan pemerintah Indonesia gitu di depan judulna warisan walana HAM dan KUHP jadi lain asas Quran jeung hadis jadi hese teik supaya nyalahna supaya tika cuit kulit kala daging sapalina penerangan guru gitu pun guru gitu hiji paniatan mayar panadaran nu kadua mayar hungkul tapi tong aya hate gitu dengan hate ulah niat mayar pajak gitu teu solusi wal gululu teras anu salajengna maksiat keneh panangan teh nipu mah kumaha carana ya nipu teh lamun dina urusan ilmu mantek mah dina urusan filsafat nipu masuk disebutkeun bahasa kias mughalatoh lamun teu bahasa kias mughalatoh jelema tukang tipu disebutna teh supastoi atanapi musagib tukang tipu seperti mana contohnya seperti salas mamawa foto motor, foto mobil, foto emas, nya dagang ka urang teh tapi barangna eueuh. Gitu. Seperti ai manya ai Columbus mah da puguh resmi jeung aya di Columbus mah ieu eueuh kitu nu teh aya. Lakukeun aya padahal teu aya gitu baheula mah mun di Cianjur tukang tipu teh aki-aki make sepatu kulit, make jaket kulit, make topi sok nanyakeun toko Tanjung. Baheula mah ternyata jog hipnotis deh gitu ini mah aya ning toko Tanjung teh anu bade ka ieu ka joglo ka Raciko toko Tanjung jeblok bae mah teu aya teh kitu jurusna teh urang ranca Bali tukang tipu eta tukang hipnotis
jelema ketinggali rada alus yuk pakaianana deketan api-api nanyakeun toko Tanjung tepak tak-takna tepak tongna usap-usap hipnotis pikeun duitna yen ieu tapuge eueuh toko Tanjung mah gitu ya nipu rupa-rupa nipunya hiji lamun dina jual beli nipu nu tadi ngomongkeun mio alus padahal henteu bisa dibalikeun dia atanapi barangna duitna bisa dikurangan eta mah kumaha si pembeli dan si penjual jeung si pembeli eta mah kesepakatannya mangga tukang mio teh ku abdi diingu tapi abdi mah hoyong acisna we dikirangan tenal 5.800.000 teh hoyong jadi 5 juta wios 800 na kabdikeun kanggo nyervis urang selaku nu boga motor wayahna we kudu sadar heueuh motorna minusan golosor jadi we teu haram gitu model HP loba namanya gaduh J2 frame retak 100% teu ngaruh manya retak teu ngaruh ya. 100% teu ngaruh pas balik ka imah teh postingkeun akun awas tah jelema tukang tipu tong codean jeung akun ieu abdi namanya ditipu C2 frame retak panjalkeun 100% tertipu padahal mah teu bisa maju-maju acan gitu HP na teh sabab retak beunang LCD na teu maju jeung TC na gitu tah eta nipu di mana-mana nipu nya kudu jujur ya bali mah motor mio minusna ngebuah bejakeun HP J2 frame retak minusna bejakeun jadi supaya geunah kasararea caang sakasararea termasuk kurang boga budak awewe tak gitu boga budak apa aturan mainna teh mata kawin aya ijab kabul teh sabab pan hakikatna mah jual beli gitu jual beli dagingnya awewe jual beli itu hakikat mata kudu aya akad kudu aya ijab jeung kabul gitu ketika orang kawin ka awe terus lain parawan teh hukuman agama meunang dipulangkeun deui atanapi pas kawina diingu pamajikan daerah manya kerek sami dicereikeun modern apa kata tatangga ari kitu mah itu kan bae diingu pamajikan keur ting urus-urusaha mah ngan wayahna meureunna teh urut mere kanu hajat 10 juta pulangkeun 5 juta gitu mas kawina 100 gram emas yang jadi setengahna da puguge barang second disebutkeun gres gitu meunang dicokot deui gitu taya dina masalah gululnya nipu balatak nipu dek nipu naon penting mah disebut nipu teu meunang lamun mung kasebut nipu nu tadi peraturanna dan barang jual beli barang kudu aya konsekuensina alus harga sakitu minus harga sakieu gitu ya jeung di saur pangandika ulama ayeuna tos ngadeukeutan ciri kiamat kubur teh ku sabab manon pasar-pasar lokal teu aya hampir teu aya pasar-pasar internasional tos balalijil seperti supermarket ya teu dieu mah tos serba Alfamart memang eta alus ceuk ulama ahli fikih disebut teh hargana teh had tahdid jadi ai had tahdid teh harga pas beda jeung had takrib ya had takrib mah harga pas tapi alus bisa keneh goyang nego gitu maksudna mah had takrib aya had tahdid mah harga pas tuh bisa ditawar lamun bahasa tukang jual beli internet mah net not gitu mio 2010 warna hijau 6 juta net not nu nawis bakok up gitu kan ya dina grup gitu tadi orang datang ke Alfamart atuh rokok muludan teh di warung mah muludannya rokok ML deh di warung teh anu 20 batang teh minangkana 18.5 datang ke Alfamart mah 20 aduh asa diperkosa euy urang teh bisa ngomong kieu kasar punten nya naon Kang anu tiasa dibantos sanes di warung abdi mah 18.500 nah di mah 20.000 ih mahal oh pencak aya Alfamart mah daek syukur henteu kajeun eta jeung cokot ijab gabulna panderi gitu eta teh cenah kurang pati alus mudah urang nu teu karasa mah model barang dahar ngopi segala rupa kuduna mah dibayar ti heula memehna mah tanyakeun ngopi teh sabab bisi ruas ngopi di urang mah harga 2.000 ngopi di Aptoun mah di puncak goceng tanyakeun heula ieu harga kopi teh sabaraha
kopi mana Kang? Nya kopi ABC susu, ABC susu, ABC nenek teh. ABG susu. Gitu, ABC susu. Oh, 700 ning awis Kang. Kudu pahit di awalna gitu. Bayar heula. Atau napi nutos lajim, nutos galib teu dibayar jadi kudu aya bahasa Kang ditampi heula basona. Gitu, Kang ditampi heula kopina, Kang ditampi heula rokona, Kang ditampi heula gorenganana. Kitu kuduna ketika geus beres Kang sabarahaeun naon-naon anu oh 20.000 abdi mayar nganyuk abdi kitu nyangakeun meureunnan altosna nampi barang 400 dituang kitu gulul wal nu salajengna wal qatlu nu salajeng wal qatlu nyaeta maehan jadi dosa leungeun teh diantawisna teh ngabunuh gitu pan ari maehan mah manya ku suku nya ku leungeun meureun maehan nu beras jelema ku peso ku leungeun gitu maehan sato ku leungeun mencit ku leungeun tuh terus nu ngaran maehanna nyampurkeun racun kana kadaharan ku leungeun gitu nyurungkeun batur tina trotoar nepi ka labuh ku leungeun nyake menik kepaeh kuleungeun gitu pas segala rupa ge masalah maehan mah pastilah kuleungeun gitu tamaga diantawisna dosa pandangan teh dosa dua leungeun nyaeta ngabunuh ke dipayun dijelaskeun ngabunuh saha jeung sanu dipaehanana jeung kumaha hukum-hukumna kamu ayeuna rupina sakitu nu tiasa dikapayunkeun leresna tina agama lafadzna tenaga kabodohan peribadosna lillah billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi alimna alladzi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana bidinina tawasalna bita'alumin tawasalna bita'limin antar zukana wasi'an wa antar zukan amanan sallallahu ala nuril mubin amadal mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.